hoyong. Ibu hoyong seueur emas hoyong. Seueur artos hoyong. Berarti dua ku abdi dikasihan jimatan ke. Pak lamun bojo seneng na meuli emas sembayang teh. Bere duit gajihan meser cin. Gajihan deui pak bojo urang meser emas deui antep meser deui. Kepikeun ka pinuh aya rejeki deui meuli emas deui meser kan? Meser. Meser. Terus sing loba kudu atoh teu salah ti mah pamajikan beuki meulian geletuk siapa majikan jeung mau cabut cincinna cabut gelangna kokorong cincin jeung genggengna pake modal kawin siapa tatu pagaweanna meulian mas ibu eta mas meuli kumpul-kumpul pake modal kawin deui ku salaki hek sia kawinna teh jeung babaturan anu aya dina WA grup nanti grup RT jeung grup pengajian. Pakai asam lambung hari tua ya sah. So, eta teh disimpan atau mau dipakai modal kawin dari salah ibu, eta mas. Oh. Atau langsung pakai kurban atau pakai umroh. Cikri dong mana diangon modal umroh atau diangon nikah dengan caroke. Dan dari hati mah tahun-tahun ngumpul-ngumpul emas pas maut iya majik anu hiji beureum anu hiji melotot tak emas dari copotan dipake kawin deui akhirna teu rido eta maot teh cina kumaha hareupeun imah gigireun pok anu janda bolong Haji Dudi ngaliwat arek nyeket teu bisa ngajungjurigan kan kanjeung kamu. Tapi untung ahli tawasul wa bahagia mual bisa dijungjurikan ke pemajikan anu maot di heula. Sarua sia bapak-bapak oge nyicil motor. Nyicil mo? Nyicil in? Nyicil sawah, nyicil kebon, diluasan, bangunanana nyeun madrasah. Gudang hayamna digedean. Geletuk teh sia maot. Bu Haji seger keneh ngobatu icing Bu Haji rek kawin deui teman-teman. Lah apa dah hareupeun di hideung? Tos sia kadenge kawin deui cenah. Daripada pamajikan kawin buru-buru kawin teh heula. Allah. Sia, ai mah kagok edan. Oh, smek jadi menang deui ka dieu. Kapok ai mah sia menang ajengan eta mah lumayan geat. Ngaji atau naon cenah teh apa duit teh teh jadi dia malah najengan nganggap nage di dia mah soang teh nu koromo engkok pun koromo aya teh engkok anu koromo teu aya lamun aya engkok pun koromo pasti eta teh engkok na engkok luar biasa tapi lamun engkok teu koromo nya kan bae teu naon. Iya, asa pura-pura sore gitu. Iya. Tapi kan ke mana tadi teh? Oh. Hah? Oh, nyalung. Astagfirullah. Nah, itu cuma kayak itu Pak Haji. Seumur-umur ngaji ya, cuma enggak bahas nyalung gitu ya. Tos, kumasuk Allah ke Nabi Adam, Adam. Sialan lain gara-gara Muhammad oleh kemual diciptakan berarti termasuk pak urang turunanana hakikat nama urang teh tina percikan Nur Muhammad makanya penting selawat teh cekolot mah kudu apal karena purwada lamun tungtunganana mulih ka jati ulah urang asalna jasadia termasuk ruhannya tina Nur Muhammad berarti anu sok solawat bakal mulih ka jati mulang ka asalna nur hakikat Muhammad ari hirup di mana eta langsung di Allah wa nafastu min ruhi kami niupkeun ruh kami makana hari ruh. Oh, ibu hari ruh hirup bene. Oh, lain ibu mah jago bisa ngahirup teu pae bisa mae teu hirup tah kitu mangga sapaji sing lebreng.
Lanjut ke tah geningan kitu pas hakekat namun udang teh encan teh diturunkeun ka alam dunya ngabereg berkah sangat luar biasa kana Nabi Adam termasuk urang. Eta can itu mana geus ka alam dunya secara dohir ya? Belum. Kahartos. Alhamdulillah mah aja terus kahartos, da ieu ngarti mana udah terus kana ge. Atau saja dengan sekarang abdi mah di Garut di mana ka Tasik sampai ka Bumbulang tadi u karangalangungan saja da karunya lama-lama teuing mah kosok tur secara rangkeun kosoe palingan saja mah itu paji ngan lampu leuwih ti sajam ngalemur hitungan aja dalam di pabrik pulang jam 9 jam 4 dileuwihan sampai jam 7 ngalemur lah ngalemur wios ngalemur catat pagi MOU baru tos tah geuning kitu muldanna dua weku abdi dikasih contoh riwayat anu neme saya riwayat ieu terakhir bu punten di zaman Imam Hasan Al-Basri aya ibu-ibu nanti awewe ini asa-asa sering nah. Sumping ka Imam Hasan Al-Basri mah kumasor ibu eta mama nyuhunkeun atuh abdi teh doa naon mah abdi teh sono kasih neng nya kunaon kitu urang kali teh tos ngantunkeun mama dua sasi kapengker abdi teh sono hoyong ningal ka urang kali abdi kasih neng cikumaha di alam barjahna oh tos we seuneu dipasihan doa tuh sok cenah bacakeun singkat cerita si ibu eta teh nyimpen pepenak sareng urang kalihna anu geulis tapi aneh justru di alam barjahna dina kaayaan keur disiksa ditanya neng kunaon hidup da disiksa ieu ceuk eta parawan anu tos maot emang abdi teh baheula keur di alam dunya sok nembong-nembongkeun bu Tah siap. Sok nembongkeun bu. Kan jaman ayeuna mah Pak Haji tong babara bu. Cancut raga di alun-alun da jengit. Teu era. Makana abdi sok katinggal teu sok biasa nembong-nembong. Katinggal di dina tiung nyengsong. Hayo sok dicabak ka apal kok. Nyengsong, kok mau balik pengajian mah? Balik pengajian? Hari isuk-isuk pengajian dulu deh, mana tiup aja. Ditinggalkan dina seseueun. Pacampur jeung cancur. Nah, makana uih ieu tetep jaga teu kenging nemong-nemong aurat. Kumaha kacaro ge mah bebas kacaro ge mah. Lumbar gatal joget luhur panuh bebas. Itu komo tos si dulu, kuningnya si dulu kan si dulu esok di ngobok nying harap para tabu, kan sok ane dia na temok te tabu pak cipetan kan gitu pak naun mak tos di haneken gue si dulu wajah esok si dulu tar nah ini mah masalah sahurnya kompor gas dengan bahaya lalu si nurun dengan kompor gas beak iya oh jadi geningan itu pak dina keayaan disiksa itu menangkali istri teh atau cerim rak ibu na teh mama geningan orang kali habis dan disiksa dan baik lalu agen nah telami di harita Imam Hasan Al-Basri ngimpen. Nah, da ilungna mangimpina teh budak na disiksa. Nah, ari Imam Hasan Al-Basri ngimpena eta si Neng anu geulis teh justru ngalumah kota dina cahaya, dina tempat anu kacida mulia jeung luhurna mang pirang-pirang nikmat dirasakeun. Ditaros ku Imam Hasan Al-Basri, "Neng, nah
hidup kan emak hidup dari mimpi, hidup dari siksa. Nah hari ayunan dina kaayaan nikmat make maskota dina cahaya. Cik jelaskan ke mama munaon bisa dia cek budak eta mama di pakuburan iya sadayana kiran langkung ayah 500 pakuburan cek sapalih kawal ayah 70,000 kubur di dia sadayana mama disiksa penghuni kubur anu ayah di dia tapi hiji waktu ayah pamuda anu ngaliwat kena pakuburan iya terus nama mama pamuda eta teh maca solawat sahali terus diijabkan dihadiahkan bacaan solawat eta kalau sadayana penghuni kubur anu ayah di dia kontan mama harita kene anu iya 500 pekuburan cek sapalih kawal 70,000 ahli kubur harita kene kontan dirubah ku Allah dialihkan ke tempat anu mulia sarengi barokah maca solawat sahal gitu tak eta we momen kumurudan lah gara-gara kakara ngebahas solawat na parados gitu komo lalu ngebahas sayyidul wujud khusus mah ngebahas sayyidul wujud mah Pak Haji ya dasawur sahat teh mana si Pak Haji preman teh mananya ngebut gitu oh ya begitu gitu bisa jadi majelis mikum kuliah mikum jangkrik kasir tapi encan jadi jangga ngaji tak ketamat ngebahasa tarah tinggi aing sana wirid terus dipoekan bulingan patang isna jeng Allah keapal dina ayat Al-Quran laisa kami selihi syaitun ari cahaya ngabulinya kan saikun eta tema makhluk lain Allah katos mukhalaqatu lil hawa tersarua jeung makhluk jeungannya ari cahaya kan anyar berarti lamun nyaruakeun Allah jeung bulinya eta berarti nyarupakeun jeung makhluk geus nur hade makana kada tamat ngajina tah muludan masa kitu Pak Haji saamplok siata sajudul ayeuna judul anu kadua sejak umroh sareng Pak Haji sareng balang sadayana ge keluarga besar pamugi dilancarkeun diberkahkeun disehatkeun salamina di dindung intina kieu panaon katahua 500 sofar sabab aya riwayat angka cina masyhurna dina kitab Hilyatul Aulia Karomatul Aulia ayat di menemukan sapatul kuru Pak Kiel seertah kemana Pak Haji? Oh tadinya jadi Bu Haji dina pesawat kayak gitu ngarenengnya bos Pak yuk Pak halo ayah hiji wali anu terkenal ke wali anu santri nama redu jemaah nama redu hari puasa bebeakan setiap malam kita pernah ketinggal gentah haju eta wali bu hiji waktos badai angkat hiji wangi ke masjid dina tempat abdas ayah hiji makhluk anu kacida anehna ngagegur hurung cahayaan ditaros ku wali eta ari anjeun saha ngajawab eta makhluk kami teh malaikat lah berikan malaikat naon senari tugas anjeun kami ditugaskan ku Allah ternyata teun kakasih kakasihna Allah hamba Allah anu kita cinta ku Allah eta wali pak eta ulama rumah samalehna ulama rumah satingkat kawalian anak terus masuk ke nama komwali santri nana rebu jamaah nana rebu cik puntan sana pilari menawi ayat nami abdi sana dina buku eta kumalaikat bu dibuka pak dibuka saha sana dudi tina lamar kahiji Pak Haji tapi bengkana lamar anu terakhir padahal terkena nakal anu nakal eta ulama rumah satu cincin sekali beli dibuka pak lebih Allah dekat tinggal di jam dekat kami nang awal kita rumah satu nah aku senang kami terkasukkan karena catatan kakasih kakasih na Allah cikku naon senang kami belenya amat senang pula ku sabab naon senang kami terasuk karena catatan kakasih kakasih na Allah
cek malaikat eta kieu pak yeuh hampura lain aing teu apal maneh ahli puasa lain teu apal maneh ahli ilmu bahkan sok ceramah ka ditu ka dieu make udeng bahkan bisa jeung kiramatna digaruk mama ente iya ieu teh senior abdi bu. Waktu di pasantren, abdi nuju diajar naurat keneh, pangrasa mah atos mangung ka ditu ka dieu. Makan alhamdulillah bojona mah hiji we anu. Istiqomah ikatan suami takut istri kalau di rumah. Bos. Sok malaikat teh kieu, lain aing teu apal anjeun ahli puasa, lain teu apal anjeun ahli ilmu, lain teu apal aing yen anjeun teh ahli tahajud sok kudang peuting. Setiap aing rek nyatet ngaran maneh, Allah langsung nyarek montong dicatet jalma eta, tong diasupkeun kana kekasih aing. Reubah malaikat. Naon kunaon cenah Gusti? Jalma eta sibuk dina ibadahna, beurangna puasa, peutingna tahajud, bahkan ceramah ka ditu ka dieu ngadidik jeung ngatik masyarakat. Tapi masyarakat di sekitarna gigireun imahna aya anu lapar. Aya anu teu boga beas, aya anu boga bayarin, budakna keur sekolah jeung pesantren, manehanana teu apal kana lingkungan sekitarna. Kitu Pak Haji. Kade, lingkungan di dieu kudu pernah ngasaan peujit hayam. Komo anu luhur kamu? Tong peujitna. Hayamna. Siap? Awas bohong. Untan pak, abis tadi pak ada kita harus, ya sebagai kemana? Biasanya ada setiap dia mah ayah ngomong ngaji, oh ngaji, abohong pada kulit beren, ngaji mah, so tinggal terwe anak di punggung tak, si ustad, oh si royong mohon, ada yang lamun bohong misalnya pak, kak abi, ada yang lamun bohong, nyanaun gitu, biasanya lamun nges balik ngaji masuk mawa berkah. Di Garut mah pak mawa beas haji mawa cau oh mau ke Ciamis mah mawa beca ditolak wabi kenal beca eueuh di mana mah beca di panggung eta ku mama si moreng dicimpring si gelok teh sugantara kumahana beca si moreng dicim tak itu pak haji tong elek ku urang Ciamis awas tong bikin ribut saya dengan istri ya bor da bohong senada balik ngaji masak mawa berkah ngomong ibu-ibu tuh terus disayogi ke alhamdulillah tak gitu beningan keakhiran masyarakatnya cik ayo namanya teh sholat pak bapak-bapak cari gelap ibu-ibu gelap siap caranya nah sholatullah salamullah Haji, jangan bikin malu saya sebagai laki-laki. Sanajan awewe mah boga bibir dua urang lalaki nu hiji tong eleh. Siap? Salatullah salam. Numpang tarik nambah kali dari sawer. Siap kan Pak Haji? Mama bela ibu-ibu ci. 1, 2, 3 Salamullah Salamullah Alat Tuhan Tapi datang bohong masih pada padanya. Pak Haji atos
atas janji. Tasik teteh anu ngamuk ieu ya. Paling kiri anu ngamuk jas hideung saha? Ibu saha eta? Pak Haji, salamkeun ka Pak Haji. Jika dia tuh. Ah, tepuk tangan ka Pak Haji. Itu tadi teteh anu tepuk tangan ta eta? Tati, mohon. Weh, tepuk tangan. Walhamdulillah. Ya Pak Haji nu hiji deui. Ah, siap. Sabar urang ye, nu ngilitna. 1 2 3 4 5 6 7 8 urang. Sadayana Pak Haji? 8 urang nanya. Kan ti Pak Haji, ye kan ada 8 urang. 4 Oh, siap. Oh. Bapak-bapak. Oh. Ketinggalan ku halalatin ibu-ibu mah bagja
Kanjeng Nabi ngabela, ibu setiap hari saya pikir cai sagelas kacaroge sing ikhlas. Terus dilelet ku caroge berkahna ibu pahala ker ibu anu nyuguhkeun cai sagelas. Kumaha sang Kanjeng Nabi sarwa jeung meunang pahala haji jeung umroh anu mabrur. Alhamdulillah. Maka balik di pengajian buru-buru siap mencari sadel. Yo, kita teh kakara sadelas komo labur sakeme. Pak siap tulis ngaji mama. Senang nyukuhan cai minum sadelas. Pahala nanti tepi ke kaki ku berapa haji nudi magenin 30 juta seorang. Ker abi mapa tekudu genin sadelas oke pak menang umroh. Jeng haji anu mabrur, eta teh kakara sakelas mah mamaina mah moal ka gokedan. Saener mah ngapangleutkeun jeung sirah-sirahna. Kitu. Siap Bu Haji? Saener rek sakelas. Ini kulit sakelasnya. Anu kadua. Cung anu kados umroh sareng hajian. Kumaha cara nyium Hajar Aswad? Ngarebu parabut air jadi air benjol air darah berdarah darah asik musik tu komo ibu ibu mah baju kerja masih sah pakai gutar kantin kantin parabut entah mana tu Hajar Aswad sekedek entah lari ibu nah ker ibu ibu mah kekudu kitu setiap caroge adat damel caroge minamel buru buru sultan. Kumaha ceuk Kanjeng Nabi lamun nyium leungeun ka caroge seorang bojo pahalana seperti nyium Hajar As. Komo kabeneran lamun salakina hideung. So. Naon Pak Haji surasa? Itu. Ah, eta teh name panangan, Pak. Nah, komo lamun pip? Komo lamun ieu? Komo lamun? Gitu Pak Haji. Oh sok itu. Alhamdulillah. Pamungki Pak Haji dihampura ku Allah geus ngabohong. Oh. Gitu tah. Bahkan ceuk Kanjeng Nabi jalma anu hadir ka jalmi anu bade angkat umroh komo hajian. Ngiring hadir dina mah ieu walimatu sofar. Anu hadir dina ieu majelis bekal meunang pahala namu roh lamun hadiah hadiran anu walimatu sofarna teh hajian anu hadir kana majelis eta walimahan bakal meunang pahala haji kana nu angkat macan angkat urang anu hadir kados meunang alhamdulillah da capek tuh Pak Haji umroh jeung hajian teh leres da jiga budak leutik da umroh jeung hajian mah pak aya pagawean fisik nya fisik terus utek jeung itek cekolot mah lamun fisik pak punten tempat tawaf di dinya bisa ngudeukeun Ka'bah lamun misalkan sa'i di ditu sofa jeung marwah lamun misalkan wukuf di Arafah komo lamun lempar jumroh beda tempatna. Sedangkan dina tempat mati di Mina lempang nak kurang lebih lamun bulak balik lebih 7 kilo lempang mah eta teh capek bari jeung tantu ditarima ku Allah amal ibadahna tapi anu hadir mah teu angkat oke ngiring walimatu sofar kana ieu umroh kurang sadayana kenging pahala alhamdulillah maka urang kenging pahala umroh wayahna kudu ngadoakeun jeung ikhlaskeun nu bade alangkah umroh maksudna walimatu sofar teh ayeuna sejajar hunkeun dihapunten ka sadayana maklum ari berkeluarga berketangga bermasyarakat bersosialisasi mah osok sali omongkeun kasebut nami nya bisi aya anu ayeuna teh bade lulubaran atas nami Bapak Haji Budi jeung sadayana ieu dalapan urang punten kasarayan anu hadir sejang nyuhunkeun dihapunten diikhlaskeun bade ngapunten alhamdulillah balageur Pak Haji urang di rumah
mudah-mudahan di Pak Haji digerakkan hatena anu halaga dia dibere hayang di sewang bali. Nah, Haji kan wali. Tah kitu geuningan. Mohon amin pikeun cenah Pak Haji ternyata mere hadiah ka hiji ustad sudah diangkatkeun deui umroh ayeuna. Luar biasa. Pak Haji siap moal beang harta. Minimalna anu ini umroh komo hajian sadayana biaya anu dikorbankeun keur umroh eta minimal ku Allah digantian 20 lipat. 20 lipat Pak Haji makana tongkang. Bok tong saurang atuh abdi ge aja. Itu. Awas bohong. Pacantel muat. Pacantel. Ya. Tepuk tangan Pak Haji. Semua ustaz ulama yang terlibat dalam keberlangsungan berhasilnya dakwah di dieu, Pak Haji utamikeun penguata abdi. Nya, eta keun heula daftar-daftarkeun abdi manyusul enjing Pak Haji ka ditu. Lamun geus kabiasaan kitu juga Pak Haji budi ngagawe hadiah hongkosan ustaz, hampura Pak Haji hese sangsara mah jalma leutik. Nahun sababna Nabi Ibrahim tepikeun ka asup ka derajat Khalilullah ku sabab berekan ka sasana tong boboraah ka mukmin jeung muslim cacak-cacak kafir aya jalma nyembah ka matahari tetep dibere di sedekahan. Oh mau ieu mah diangkatkeun ka tanah suci. Luar biasa Pak Haji. Geraha bari ngangkatkeun dina sanesna. Tong salah mana awas mun urang batur. Kudu di dieu deui. Awas. Macan teh deui. Kitu tah. Alhamdulillah. Tak kitu geuningan ka ibu-ibu. Abdi tuh kos sajam setengah. Setengah jam deui teh Pak Haji. Hmm. Nyiksa ieu mah. Awas saya cerita mahal. Bet, bet. Awas. Tak kitu geuningan. Yeuh, anu bade angkat yeuh. Jamnya itu 8 nya Pak Haji, di wilayah ini 8 pentik keluarga besar manya. Punten, iya, anu pada angkat araya itu sadayana ayam. Punten, punten. Di kutela lepasa wala kusungko wala jidana la ropas untuk ropas. Ropas yang mesum Pak Haji. Mesum kak iyo. Alhamdulillah ningali awewe orang Pakistan menigoni istepikan kadibaya.